Ari maneh li? Ngalabu jeung labu wae kunaon tuh? Sang Mang. Astagfirullahaladzim. Sing betot. Ari maneh. Mana Mang? Tangkap laki dulu. Hero. Yuk atuh. Nanti ke belah kidul. Tarik lempok kebon li. Ini bawa laki gitu. Ah, si Bebel. Aing disedekeun si Kehet ye. Dada aing gimana nyeri bebal teh. Anjay. Kebonor palih mana Mang? Kebonor belah mana Mang? Kebonor belah mana Mang? Ih, jamaah teh. Nembalan. Hah? Ih, jamaah. Ini daguan di dia. Di daguan nih dia. Isi kering ngompol. Nah, si Kehet. Kenungguan aing sigana mah. Dah teh. Aing diceduk ka tengah cengkol nyeri. Aing diwetakeun sia. Dah, aduh. Ai mamang. Nabi rewas. Kehet. Mana tadinya dapkeun bebal teh aing kan nyeri dada ieu kana tangga jengkol ti dagor. Ampura tuh Mang. Terus kan oge sampai pergi. Ih, sirit. Aing nyeri dada kayak labu. Ah, balik. Yuk, kuat. Anjay. Lah mana kebona? Tadinya tadi hareup teh. Mana? Tadi aya batang kacau. Iya Mang. Oh iya. Lega euy. Lu batang kacauan. Kan ngahaja tuh. Lakan tang kacau wungkul tuh. Jadi pakai kebon cau gitu ya. Bapak nanti tinggal ngajual unggul, tinggal ngajual. Oh. Jadi benar cau ge mah tuh loba. Heeh. Cauan. Lega kieu tuh. Hari maneh. Kali bung pisan atuh li. Lesang Mang. Liwat yuk. Oh, Teh. Anjay. Kali bung teuing kan dahar. di cau naon bae mah tuh Mang. Macem-macem li, cau macem-macem. Macam-macam teh kumaha? Macem-macem teh li. Segala rupa tuh. Macem-macem teh. Oh. Jauh segala rupa teh kumaha? Ah, ari maneh. Maksudna cau sagala rupa teh jeung cau macem-macem teh. Cauna kayak cau nangka, cau bagja, cau ambon, cau limpung, teh cau usuk. Di loba gitu maksudna cau macem-macem teh cau sagala rupa teh. Oh. Anjay. Panena resep urun. Nya resep atuh li. Loba. Oh, pasti. Ngawana kumaha? Sama mobil mama asup truk mah. Ari maneh. Tinggali gotongan dipanggul.
tukang mobil gen. Capek bolak-balik. Bet gampang kali. Tinggal bawa we nu pangkolotna ti heula. Kan nuturkeun nu pangorana teh naluturkeun geranan. Oh gitu mang. Betul tuh. Gampang, pakai ide dong. Pakai otak. Mantap itu. Ya heueuh. Segala lagi kudu make akal. Sok domba gen ya nu pangkolota tungtun. Heeh. Anak teh naluturkeun. Nentukeun indungna. Heeh. Gitu. Jadi caugan kitu mah aya nu pangkolotna. Cokot we nu pangkolotna ti heula. Nyalaturkeun kabeh. Heeh. Asa ulah kawas si kabayan. Itu kumaha? Kabayan mah dipalidkeun kana solokan. Kita balik ti heula da geus kolot ieu cenah pasti apaleun balik. Anjay. Ieu Bener ngahoni nu satu mah. urang atuh. Yang bener mah. Bener. Bisi teu percaya mah jung tanyakeun geranan. Kanu bogana tanya. Ieu mohonin usaha. Dijawab nu urang. Bener nu bogaronya nu urang. Bisa nu gelo. Tapi mah ya heueuh kan sok. Tanyakeun kanu bogana. Pasti kitu jawabna nu urang pan. Anjay. Lah, geus burit ieu euy. Bokbon geus ih. Heeh. Lah, tong balik lah. Ayo. Yuk. Sampai euy. Ari maneh li? Ngalabu jeung labu wae kunaon tuh? Sang mang. Astagfirullahaladzim. Sing betot. Ari maneh? Yuk lah, Yuk. naon eta nu nyeri nih? Yuk, itu kan naon. Mau syukur atuh. Aduh. Naon tuh kurang naon tuh urang nih? Yuk, itu kan naon. Kali cabakan wae. Gak jadi saeutik. Ngobrol we kebe nyeri. Ih gengsi nete. Cek ketulip nangkuban pakung leuh. Lah ngobrol we ngeri atuh. Ih gengsi. Isin. Isin. Isin mah tuh opat. Era 3. Anjay. Bener.